Kamera rolling. Action. Jelas dia. Sakman. Udah lulus. Awak deh. Belum ya, Esma. Pai. Pai. Nah, Sakman. Pai, ke sawah yuk. Nah, dia ngajakin ke sawah. Ntar macul. Dan supa. Kau ini mah lupa. Supa jerami. Dia ngajakan malah supa. Jam saki yuk. Teka dulu kuria. Aing karena kurang es. Mana yang dari gigi pak jam saki yuk. Karena kurang es. Huh? Kuma aing lah. Aing es. Ayo gak segera mandi ge. Oke ji. Jalan lulus. Dekat mana kita? Selain dia mengganti. Aing menurut yang bersih aja ke baik. Oh, Sakman. Sendal pegat aing ta. Bawa sugan supaan. Galedek deui pai. Iman, ngal supa ayo. Naon? Ngal supa. Aing makan ngucok. Kan coba hut supa. Huh? Susu parawan. Oh sih. Tapi aing melain weta. Atu dia lain ge. Emang, aing mah supa ge di sawah. Eh, teu hayang teuing aing. Hai mang ke sawah. Yang naon dia ngajak aing ke sawah jam sakieu? Neng bayawa. Jelas ya, Sakman. Belum. Mas Kak, ke sawah yuk. Haus ke, mohon mah. Jelas ya, Sakman. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Teak pai. Mang, kami mah hayang pinter. Hayang ka pandang ku batur. Datang-datang hayang pinter deui. Terus? Terus kami disebut kiai. Bagus. Ipai hayang pinter. Hebat hayang pinter. Boga ilmu gagah, boga ilmu bisa ngaji, bisa nerang-nerangkeun hukum. Gagah. Tapi lamun hayang ka pandang ku batur jeung disebut kiai. Emang kunaon gitu mang? Salah gitu. Atuh jelas, pai salah. Ingat, lamun urang lobatin budak dunia, dunia bisa ngagusur urang ka neraka. Asup ka neraka mah lain ku maksiat bae, pai. Ku ilmu ka neraka bisa asup, mah deh. Iblis ge, nu tadina arana ajazil, dosena malaikat. Ngajar malaikat sewaktu di surga baheula. Tapi ku berhubungan iblis eta sombong, kita sujud ke Nabi Adam kedaekeun. Karena iblis ngerasa sombong, sari panggagahna. Intinya iblis keluar di surga ku gara-gara gede ilmu, tapi teu dibarengan ku akhlak. Lamun maneh hayang boga ilmu, kudu maklumatan bi akhlak, kudu dibarengan jeung akhlak. Muhade. Boba jelema anu gede ilmu tapi akhlak kurang. Leuhna naonan? Al ilmu maun, al akhlaku ya. Ilmu adalah air, akhlak adalah wadah. Apabila air tanpa wadah, wadahnya pecah. Intinya ilmu acak-acakan. Paham nih, Pai? Paham, Mang, paham. Terus, Ipai, mungkin tuh bisa ngaji? Mungkin, pasti bisa ngaji. Namun, Ipai daik ngapalkun, daik tawakal, sabar dina padanya ilmu, pasti bisa ngaji. Namun kumaneh ngedul, tarik ngapal kunjung belajar, mana mungkin bisa ngaji. Wal! Mang, umpamana Ipai anak kiai, ngajan itu ngapal kun gak bisa meren? Astagfirullahaladzim. Pai, Ipai umpamana bodoh atau pinter, lain kusebab turunan. Bisa ngaji, buka ilmu, lain kusebab turunan. Ingat, bahwa jelema bisa ngaji eta, iji kutekun, buka dua ku belajar.
Loba anak kiai jadi bangsa, tapi itu sabutik anak bangsa jadi kiai. Ulah-ulah henku maneh lain anak turunan lain anak kiai. Contoh baheula Nabi Nuh ngabogaan anak anu ngaranna Kanaan. Nabi Nuh seorang nabi kekasih Allah, tapi anakna kafir. Cep-cep istighfar. Astagfirullahaladzim. Yah, seperti itulah kehidupan. Mana curik? Sedih. Masya Allah, apa ipai kesentuh hatinya. Alhamdulillah. Los cepet. Ih, Mang, ih mulai sedih. Tengah arti panjang tuhin. Aduh, ay mah panjang-panjang ngomong. Suaranya marek ngarti, orang itu. Kunaon eta si Ipa curik? Oh, si Cakmat iyo. Mang, ulah sok nyerikan budak lutik, jeng. Oh, ada banget sih ya, Mang. Nah, anjing datang-datang, ih. Percuma mamang pinter, ge. Jong boga ilmu seluruh langit, ge. Wadab, mah. Jeng tatak rama. Oh, nenaonan, Mang. Si Aska, bijel ti mana? Tepuk punggung asal nyambung bae, tenyum mimiti nageh. Gos, pai, tenang, ulah cerik. Ya mah aing urusana. Tenang, Mang. Awang ngomong, ulah panjang tuin. Si pai na tengarti, riut. Nuhun, pai. Tos ge, Mang, nuhun. Sarana. Sami-sami, pai. Nah, ini maksudnya. Gus Aska, ngomong tah jelas.